Bayar ke utang Aing aing. can boga duit ke Bayar ke goblok. Anjing ayeuna. Aing can boga duit ayeuna Ayeuna mah. bayar sok. Boga duit ke. Mat euy. Maneh boga duit tuh. Anda aing boga duit. Aing tuh aing ditagih hutang sama. Aing teh kudu bayar cenah aing tuh duit pisan. Teh kumaha wek da aing teh boga duit amun aya mah bae aing. 100 atuh boga teu? Hanteu aing boga duit ge. 2000 ribuna sia. Aing kumaha nya. Urang ayeuna burit tek ditagih aing ku si itu euy. Oh, iya si ala. Kumaha nya, Mat? Teu nya, oh aing teu boga duit ini mah. Anjing, Mat. Bos dukuh euy, ka dieu. Heeh. Ah, aing boga ide. Kumaha? Oh, Eh sok. heeh. Nah, nah. Bayar ke utang Aing aing, can Mat. boga duit ke Bayar ke goblok. Anjing ayeuna. Aing can boga duit ayeuna Ayeuna mah. bayar sok. Boga duit ke. Bayar. Aya naon, aya naon kita aya naon, aya naon. Iya, iya, Ih, rariweuh kieu aya naon? Hah? Hutang sih ieu teh. Aing can boga duit, bayar oge na kumaha? Hutang sakumaha kitu hutang hutangna? 200.000. Oh, atuh hutang sakitu mah ulah tepikeun ka garlut sia teh ngerakeun. Oh, udah sih teh bayar wae dah. Aing teu boga duit aku Oh, mah. geus ku aing digantian ya. Ah, sia mah hutang 200.000 wae kuat ka garlut kitu ya ya. Ya tah. Geus geus ulah garlut ngerakeun sia teh babal. Oh, Oh tuh, nuhun ya. Iya tuh ini. Si Uja mana itu? Oh, Mat euy. Anjing, menang wae kau bodoh. Halus teh acting aing. Halus ya mah. Euy, Kepake ieu mah. bagi dua tah. Heeh, heeh. Duh, aing hayang kieu euy. Mana ieu nya? Aing dah mah dieu. Anjing. Ah, eta naon euy? Ngobrol gede gideng kitu. Babukna panjang. Anjing eta mah ririwa meureun. Anjing, aing. Anjing, ririwa meureun eta mah. Anjing. Mat, mat, mat. Aya naon tuh rawe? Aya. Di ditu tuh. Aya naon sing bener ngomong teh? Ririwa. Riwa wayah kieu ka poe aku mah. Asli anjing aing sieun. Ya, bro. Di mana gitu? Di ditu tuh ya. Anjing aing sieun. Kenapa itu tempo mah? Di ditu tuh, mat anjing. Buk lagi panjang ngobrol gede hideung. Ah, sia menipu. Asli aing mah. Nah, poe kieu mah lebet aya. Ya bro tuh ya bro. Mana rawe? Ayo balik itu mat. Di mana? Oh dinya teh. Mana? Oh, aing tadi keur kieu. Tuh tuh. Mana? Tuh. Oh, dulu. Bukna panjang. Naon itu ya? Nah, cek aing ririwa ieu mah. Di goyang. Aing. Sampeurkeun. Anjing. Sampeurkeun sia mah. Dia. Moal ngegel. Aing cong toel sia mah. Ulah ulah mat. Ih, penasaran aing Ulah, naon anjing. itu. Eta bisi nyamber sia mah. Moal aing toel ku aing cicing. Ulah, ulah, anjing. Cicing sia mah aing toel ku aing. Anjing, bener riwa. Oh, riwa. Goblok teh. Ka aing nyebutkeun ririwa aing keur ngalak kapol si kehed teh anjing teh. Oh. Bakso, bakso. Bakso jang. Mang, jualan naon dia, Bang? Jualan sendal capit teu kadeuleu, pan dagang bakso ayam nu kumaha? Oh, dagang bakso, Mang. Sabaraha eta, Mang, baksona? Oh, mana ek beulina sabaraha? Boleh atuh, Mang, sabungkus, Mang. Bakso ayam. Oh, siap. Daguan sakedeung ya. Yuk. Parebueun pokona mah bayar. Mah bakso na hungkul ieu mah, Mang. Nah, terus hayang naon deui? Cenah bakso ayam, mana ayamna? Ah, Mah terus aing mah. Aku mah hayu. Terus aing mah. Oke, anjing ngagawekeun ka aing. Udah tuh aing dia.